Bismillahirrohmanirrohim Bismillahirrohmanirrohim Wal qismu tsani Wal qismu ari bagian kaduana Sareng ari bagian kaduana Al afalu Al maf'alu Eta pirang-pirang murtad pagawean murtad kasujudin seperti ken sujud. sujud lisonamin, lisonamin. karena patekong, patekong. Ausamsin Ausam Atawa kana panon Atawa kana au makhlukin, makhlukin. atau ka makhluk atawa anusejen anu بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بِعُلُمِهِ امين يا الله يا رب العالمين خصوصا الى حضره الشيخ عبد الله بن حسن بعلوي وسيد الشيخ محمد نووي قدس الله سرهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن cana kitab sulamu taufik Halaman 11 Kantun wal kismuthani Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Wal kismuthani -Kismu Sarang ari bagian kaduana, Caranya, bagian kanwana. Al afalu Al -af eta pirang-pirang murtad pagawean kasujudin kasujudin kensujud, sujud lisonamin, lisonamin kana patekong kana patekong ausam sin ausam sin atawa kana panon poe atawa poe au makhlukin au makhlukin atawa ka makhluk atawa ka makhluk akhara akhara anu sejen anu sejen tiasa oge dibaca akhirinnya wal kismu salisu tasalat nah nadumna halaman 18 pasal murtad pagawean panhanapna Ayah, Nah, Bagianu kadoanah, murtad bangsa pamolana, sujud kana patekongna, apa mula apa <tuh> entosnya. Kendosahe lah Bismillahirrohmanirrohim. sabakda kamari beres nyarios pamurta pamurtadan patekadan. Murtad anu diakibatkan kuhatek ku tekadnya. Teka tingali ku batur. Quan Ayeuna ngalajengkana bagian kedua aya nu disebat pamurta dan pagawean, murtad pagawean, Ari murtad teh ringkes nama Jalma Islam kalutina Islamna Lamun jallma ka Firma to disebut murtadnya. Jalma Islam ge Islam kal keluar tina Islam na naminate murtad ngan murtad ia disebabken ku pagaweantingkah laku pari pola berarti kertemahte obrolan naana nte ngan pagaweya nana manttak murtadnyaia bisi, terjadi ka orang kudu gewatgewat -gewat balik De karena agama Islam Ba De gucapkan dua kalimah syahadat naon wau termasuk karena murtad pegaweian teh ta Wisna Ka sujudin liisonmin sepertiken sujudkana sonam. Ari sujud lamun dibahasakan sujud orang Naros ah jikadina salat sujud ya. Ari sujud teh nenden perkara anupang Luhurnak dijadikan dihandap anu biasa dihandap dijadikan tiluhur naon maksad Nanut tiluhur dijadikan di handap sirah naon anu dimaksad nu biasa dihanap dijadi kenti luhur bujurnya lain suku suku ga bener dihanaap nganlamun suku diacunken kalluhurhara resseknya ma sujud mah biasa nuti handap kalluhurken bujur maksud nama nuti luhurkahhandapken sirah maksadna. Ta. kiankian tekku maha sujud liison naminkana patekom aya de nyebut tape kong patung naon di orangrang wa ya patekkom ewe tape kong e patung e ya ayaah oge patung cucoan budak ning nuletik piraku orang sujud kanu gitunya taha Ie sonam soam teh kan di dia sonam diharto sananatepatkongnya yeah. kelah koe Aripatkong tehnya eta hiji benda anu dijiun tulu di ibadahan hiji benda anu dijiun tulu di sujudannya yeah. ah dima di bahasa Kenanahua alwasanung pate kotenya tawasan naon Ariwasante Ariwaante al-muttahodu Minalhijarroti ngaja dibaca Arabnaken WTK Haros gnya supaya naon supaya anu didugi kente puguh tutulsan na anak lain menangarangnya. Nah, Ariringaran sonnam Attawawasan teh Cik urang mah patekongng Aripatongng teh hiji perkara hiji bebentukan atautawa patung anu dijien Minal Hijarrotitinana Batu Batugedde tangtu naoggenya batuugedek tulu diukir dijien gambar naon. gambar jelemah dijiian gambar naon ah naon Woi anu resep nanya Jian gambar sapi Jian gambar ontak lamun bahlakma dijiian gambar naon eh uh, uh, nu hiddeng tenang balad sapi teh munding ta sirah naungkulolnyatinana Batu kema Bau teh biasa narupana kumaha hidungng kari-kari muningge okay, biasa narupanakumaha Hing sanajan mungkin wa ayayak munding anu ruana tuhhideng yaboda sugan ngandi orang majarangnya munding mar biasaku maharupana Hing ta Dijiun tina batuk dipahat lemun jaman bahlak menjaman ayena digurrina mm -hmm. dibentukan Nyen patung tina batuk tuluiku urang disembah patung te tina batuk nang nyien saha nang nyien urang tului urang te sujud mentak kaeta patung teh. ya patung hmm, hayang kaberkahan tipia patung mudah-mudahan sawah tetekuhama kap patung sujud nah cek orangrang temurki nahhapan patung mah menang urang nah hamani di sujudantah dalil nate alana nate jadi maneh nah maneh natenya baturnya anu sok sujud di kanutu lain berarti sujud kappatung na tapi yang maneh na percayadina eta patung teh aya nua gegeh nggak geh teh nawan aya anu nyiicingan Geningnya sebagian jalma oke oh, osok sujud karena tangkal kai gede diu wehanapun tangka kai barimawa naon eg bahwawa minyan mawa kembang 7 rupa mawa surutu mewaji kopi pahits penguokingnya sepertikan gitunya atautawa diuk ccing istilahnate tapaknya kan tapak TRI ngaran-garan tapak tengke beten-benten di payunnya ccing aya anudinanahululu Ca Liangnya Di naondinasirah cairdinapuwalungan kan Ariwalungan teh atau waciCL di orang makankan uug-ug agengnya lamun dicek ceru kagirang eta teh cair Liang salitsaalilit beki gede be gede-gede WK orang takcing dikinya istilah na nyuguh atautawasa saja bahasa na teh ta lamun urang boga pateekadan bahwa eta teh bisa ngahasil kenyukesken orangrang maka hukumna murtad pateadadan jikaganu kamari ngan lamunku praktek dipigawe na nepi kaken orang teh sujud atau wadiuk tungkul ccinghanapun tangka ka gede eta teh maka murtad na murtad pagawean murtad-nate murtad, murtad pagawean hati-hatinya ia teh tadi di diamah secara jelas mah murtad pagaweyan teh nyembah atawa sujud Kak patekom atauwak patung anu dijinintinaabatu walkhosabi atawatinakaitina awi hesektinaabatu mahatna Ah tina awi wee nu gampang atau watina kainya Eta oge sami da sanes naon sanes jenisnak numantak murtadna mah tapi sujudnak nyembah nak badde tina batu bade tinakai badde tina awi si wae B kadianakken mah aya geningantina taneh taneh nubodasste taneh- naon eg? Ta, tanah porang tanah lihat ya ngaana teh tanah kurangang diurang man B ayaah anutina roti yatinana roti ya. jadi lamun lapar teh bisa didarama bade nawon jenis nah bade batu bade kai bade awi bade tanah bahkan bade roti ya? eta tehsamiinya dan nujantan kupur na nujantan musyriknak nujantan murtadna ku urang murtad sujudna sanajan ayenakana naon eh, karena kitabnya kitab Wah yuk kitab keramati akinya parimon anu kertas nanggus hidng teing Ariparimon teh sanane sengaran kitabnya tapi kita Hiji buku anunge hebel cococoretan cocoretan leluhur urang ngaranana teh parimonge nya lamun isukan sanaon 50 tahun kahharep ku buyutkubau naon ngaran udah-dag mulainya ya te ngaana jadi naon ke mah jadi parimon ayeak sote herankenehnya isukan mah jadi parimon. Urang oge lamunt mah boga buku leluhur titibanya ngung aya nagedina pane er diluhur di para yo teh ngaranak parimontah disebut parimon soteh pedah tulisan-tulisan anuges lila tulisan-tulisan anu bahlak ngahajak bahlak kukolot ditulis ladang tina adat kabiasaan seperti kanku mahaina yang Biasa nak lamun melak tangkal cau poe sabtu maka bakal tereh buahan. Gus, naon sering ya terjadi nak kolot bahula mun melak sabtu tereh buahan beda jung nu melak jumat. Contoh iya manya, datu apal iya. Ye. Tulu Tuluy ditulis ku kolot teh lamun rek melak cau kudu poe sabtu. Tak. Tului kapangih ku anak incuwah ayaah tulisan ba bah meakcauk teh kudu poe sabdu Heku orang teh diamalken ah orangge melakcaukmahrek poe sabdu ya Tului ka beneran alus beda je batur nu melakcauna poe jumaah Eeta teh ngarana temu korona Arimu korona teh, Bang napa gawean urang jeng takdirti Allah. Menang urang meakcau poe Sabtu ladang maca buku eta menang tenana naon anu te menang mah urang meyakini bahwa lamun melakcau di luar poe Sabtu bakal ku monyet Ta etak anu tekenging nak mah, aribade ngamalken kanapaimon contoh, Melapare kudu jumaah manis manis telegi Dina kalenderr Heku orang tadi amalkan menang amalkan eta menang ten nawon anu te menang mah orang meyakini lamun mah te mah temelapare poek jumaah Legi manttak jadi butut sehingga orang geges pesimis melakna da Jumatmu hujan hisuk nawe Sabtu Ah, ing me pantes butut oge ta kepercayaan eta anu bahaya nama Ari masalah ngamal ke nanak mi gawe naka parimon dasokdina parimon wanya decan aya e, komputer di kampmpung Madi tulistah eta tehkengingkenging wa ngan lamun orang meyakini yakin lamun tuh melak didinya tebakal butut eta nu bahaya mah bisa-bisa punya urang lamun te dibarenngan ku ngobrol murtadnak murtad, murtad pateadadan lamun dibarenngan ku ngobrol egke lebet na murtad ucapan tos et Madanu penting manaon eg pate kadan urang H urang ulahkabawa ku tiisi tigigir ya. da etak pe penting nama salahjengnah wayur wa Anibni Abbassin wayukolu ason mu almuttakhohu Minal Jawahirilmak Daniya masihkeneh nga bahas patekong ayadein nunyiin patekong teh dijiana teh Minal Jawahiri Tina berlian Bengharun imnya lobak masnatina emas rada herang mm -mm. q Almadaniti alati al tazubuas anu menang nyetak menangancurken aya deiwalwasanuhua al mutakhozatu min hajarin aukhosain jika nu tadi ilmah kalangan menengah ke bawah nyna tehtinaabatu atautawatina awi tinakai dan Kali Ayadai nu di jina teh mayutakhodu minkhosain a nu hasin ymah di jina tetina kai atawatina tembagarada boga merin, auvidotin atawatina perak ah rektina naon wain yuna rektina emas, rektina perak, rektina rah naon, we anu bisa dicetakta. eta teh lamun urang sujud tepuguh-puguh kanu kitu he nga hajak sujud na te ka etetanya ka eta kan nu menangin eta teh murtad pagawean tomatis urang kalutina iman oge Islamnya beda seperti kedi dia, Didye ayam mimbar nu salat did dia sujudiamah lain sujud di kan naon lain sujud karena mimbar tapi sujud ke ngalaksanakan so salat beda banyak Darek ayarek mimbar ia tetap pemaha sujudnya taari Imah benda nadi ayaken tuluiku urang ditenen tuluiku urang di sujudan min tak berkah ngalap berkahku benda karruhun atauwananaon wanya karunped llanya dalamkernyarma bakalku maeg bakal, bakal te aneh jika iya we ah nama aneh isukanmah bakal jadi buku keramat ya tehburu kuri namanya sidaharan kita be tos salah jengnak kitu dicariosken dina kitab Almisbah kaza filmisbahi Ki dicariosken dina kitab almisbah salahajengnah A <tip> Samsin atawa sujudnatekanaapa non poe Terang panon poek hmm, hmm. tadi dima panon poete, tiga Wahhua kau kabun bintang mudiun anunya angan nahariun anu bangsati berangwahwaak goulkawawakbi bintang pang Badagna panon poe etan nu sok panasti berang ya bisa aya nu tak apaun meren di diamnya apalnya panon poe berarti pikenjallma anu sok nyembah matahari. biasana nusok nyembah matahari ma di daerah di itu non eng dekat Korea teh Jepang ya Ta. agama na, teh majusi nyembah matahari jadi lamun ayam matahari bijil di sebelah mana eng sebelah timurnya lain sebelah barat etamakiamahnya matahari teh bijilnya tibalah te wetan le Oh takal timur kita kita titibalah wetan at bijil moncorong nengtah tulu orang tena rangtung di buruan teh kia, kia penghormatan jika orangrang naon eg menghormati naon mirip-mirip penghormatan Kak bendera merah putih nih kita menghahargaan wungku lain dibadah karena benderanya taari Imak kapan non poe teh bener-bener ibadah ibadah nakana panonpoe oh tiap isuk-isuk teh Mu papangih jeng balaad je bebaturan atau wajeng orang-orang terkenal hm, tak rengkungan rengkuh na nekapika tungkul lebih gaji garek ruku sok ningali merenddina film sok filmnya nyembah karena poe? panon poek lain panonpoe wongkul aya bulan nyembahkana bulan ayaah bintang nyembah kana bintang lamun di sebagian negaramak aya nu nyembah nate karena gagah Tuhan ibu ya ndak orangrang cenaka luar tidinya berarti itu Tuhan saya disarembah liar di lapanannya aslina Asli. tawa aya nu nyembahkan gagaduhan bapaknya singgarayo Lumpang tedi naon temak calana tulu disaru judan ku urang teh bogbong e, e, di orangrang mah naon ehntenepi infoin po gitu alhamdulillahnya tebaraoga HP te jadi tealnyaeta te aya anu nyembahkan gagaduhan naon cena sababna sabab kurang teh bijil tidnya Atawa nyembah karena gagaduhan ba Saah ladang kerjasama jengnu etak tak disarembah dikarumbah disusutanannya kubatur <tuh> mappai gitu aya nu nyembah natekana sapi <tuh> dugi kaken kan Ari sapi Mas satu anu disucikennya nyembah karena sapi Cki na dipakai si banget dipakai mandi et air keberkahan tulu tana dipakai ngepelnya bau menya cek orangmah tapi dak yakinmah udah beda deinya mm -mm, kommon resep mahtah ka percayaan kapercayaan gitu ke umat Islam ke Ari umat sejennya ke umat Islam lamun migawen nu gitu teh murtad kal keluar tina agama Islam tekengingnya bisi ia madaari orang matarnya boro-boro nyembah mataharinya nyembah neluwih agenggente tos Atawaau makhlukin ahor nyembah ka makhluk anu sejen naon makhluk anu sejen teh, Nyambah kajjin kasetan kade demit hmm, hirupte miskin wae orang teeg ragraga tu aya Sakali ndahar gehese sangguanggua acan komo de aya we nu nawaraan y meningkeneh pigawe i ngansrat na i. saratna kudu nyembah Ka jin ah mu nyembah kajinma ehjin jin Islam ilmah piraku J Islam yang disembahnya bari nagge tak itu cara nipu na teh ilmahjinge jin Islam ya mualna naon akur jeng urang aqidahna tulu we urang teh da bodok tea atauwak butuh tea geningaran-garan ker butuh mamasing nanaon gesok dipigawe komo ia gampang tinggal nyembah jin kumaha cena orang cara naia gampang cara nama hudang tipetikmak contohnya hudang tipetik tului tahajud Wah juga bener ya tahajud ya sahabatda tahajud baca surah jinin 11 kali. suratjin teh eta anumitinakul uh hiilaiya jeng satuluna 11 kalike bakal datang sanggus datangku mahatah sanggus datang ya sanggus datang teh tulu urang mentak Kaetajin tehke jin eta bakal naon bakal ngabejaken persyaratan tuluiku orangrang disanggupan diantara naa Uh, lamun temanya orang temacassuroh Jin 11 kali tulu datang jnte hmm. I mebayangannya dadukakumaha asli nama datangnya sukuna baruuluan I mac anu dicaritakennya nakitbnya, dulu naon eg awakna jakung labas karena naon karena kenteng karena la langit sanajanjinnta bisanya jadi letik ya bisa biasanya nu diceritakan untuk jakung badak pantes mereka nu jakung badak masalahana tengagerem hmm, piraku Ari awak jangkung badak akan hmm, serem ya ya Mm -mm, hayang naon manehjinati Sunda <laughs> bejaken hayang Benghar cek jente sokwa ngan pedah tiap malam-bulan purnamak kudu mencit hayam Camani Tului getih Nadi kubur di juru Imah contoh Natesa perkan gitu tuluiku orang Tedi sanggupan siap ya muallah nyebut siap kita na mohon mangga Tulu we bere ritual na tehnya Tiap malam bulan purnama mencit hayam camani anu hesekktean yang hayaam cemani teh geningannya diurang mauwe Tului weh urang teknya pengharnya ugg-ujug piusahaun loba tatanen salubu batur ngadak- ngadak marerek ka urang Behar weh gancang nama urang teh. eta teh sanajan mimitina di bumbuan atau wa di bebenya ke nana ilmahjin najin naon jinin Islam bahkan nu dibaca nage naon Alquran bahkan dipigawa nagge saabada salat naon sabakda salat tahajud tapi kulantaran urangges nyembah maksud nyembah teh dalam arti urang turut untuk Ka eta pamenta jin anu te sesuai jeung syariat Islam na nu te sesuai na etak menta getih hayam camani dikubur di juru Imah kan etak ter sesuai jeung syariat Islam sana jan pamentana luti komok lamun pamentan nu gedeema, Mentak domak hideg jalu anu tanduknarangaek, dipencit dilewi ieu contoh nanya. Kaneta merada beratnya. Mm -mm. Sanajan pamentana saetik, Sanajan pamentanangan sakurr Titahpang mencitken hayaam, Ah, mencid Hayamuku soangan gebabari lamun-urang turut komo dibarennganjeng yakin maka otomatis urang murtad pagawean ditambah murtad patekadan murtad pagawean anakak urang geus migwekana pamenta eta jin murtad patekadan naak urang geus percaya bahwa, sareatna cuk orang Sunda banyak sareatna wasilah na urang pangijungjin eta te orang jadi behat padahal cara na salah sanajan niat na bener duit naek diinpakun rek di sodak kohken ke masjid pakai sanunnan yatim piatu bener niat nama bener merek nama ngancara na, Ngan na salahku punya tetap wee eta teh di hukuman anak salah sepertikan kumaha anuk lewih kahar sepertiken naon telahg <kuh> ayah hiji randak cicing dimah di sorangan tului orang teh ceklalakinya karunya randa eng tirisin meren rek di baturan ah aku orang nulungungan tah tujuan anakangagabaturan ke baturan Cici ngebaturan dahar ngebaturan sare ngannti di kawin bener niat namamah bener tujuan anakmah reknuulungan ngancaranak salah tetap wek di hukumanna salah tageinya aumahkhlukin Kak jinin kasetan kade demit atau wa arwahnya Ari arwah teh e, semacam hatib hatib te aya sorakngan rupa uh jirim biasanya Di tangkal kay gede Aridina tanggal jauhmah jarang-jarang ya <tuh> aya sorak nama kage ke urang gumpul urang percaya orang meyakini tetap eta manttak jadi murtadpat non pagawean atautawa makhluk anusejenati jelma untuk ayaah jelma benghar sombong gagah tulu Jalma te daatang mentamentta sok arek dibere duit atau arerek diberengi nyemah ngaciumhalaaya inung suku contoh nanya taetage okay, saminya termasuk murtad pagawean. tetapnya sabab naon ngeus ngahinaken karena agamanya ah kenekkana pejit anu cantang tu mauwatnya kutedahhar sapoekmak ada batasnya ce kesehatan tilu poek wajarna bahkan bisa lewihnya Ari urangmah beas Boga dahar ungal poek ge bisa gitunya ngan, ngan pedasokok kadang degena wungkul bari Allah degenak teh lain e ngeblunya pasakan mahloba atau wadi warung rumah aya duit aya uh duit nganyukma masih keeh bisa ah ulah teing sujud sujudnya orang mah syukuran wenu aya <tuh> tak kajba aya sujud ka makhluk anu dimenangkan sepertikenkuma seperti Kenjallma ditawan dirangket diborogo tuluta sujudbing biasa Na Di filmmpilmnya di orang sementara Ayh ada sujud ya tak he sujudnya E mah menang maksud menang teh tedugi kau murtad sabab status nah dipaksa asalken orang ingkarwe ah orang tidak embung sujud banget iyamah dipaksawe lamunnte sujud teh bakal kita dipahaneta mah falakufronte kupur titik Kasimpulan Ana nam murtad pagawean makiapang nassaaliite jadi orang sujudkana naon wae ibadah kan naon waek percayakana naon wae bari ente ngalibatkan Allah eta teh hukumna murtad pagawean titik wallahu a'lam sawabu, robin fa'na bima alam tana, robin alimna fa'una, robin fakina wa faki angana wa korobati hanapi dini. Tawassal nabi tanggungi Tawassal nabi tanggungi Antar sukon alwasi Wa antar sukon alamana Abdi tawassul kupengahosa Tawasul Abdi Rizkianku Kajembaran Abdi Rizkianku Kau